panon poe bijil nyangharep kawetan nyangka pamitan. Lah itu semua termasuk lalakon zaman yang zaman modern. Lakon-lakon selain Islam. Nah, mudah-mudahan ayeuna masih aya penerusna, orang-orang Yahudi masih aya, orang-orang Nasrani masih aya, itunya termasuk orang Nasrani itu kan termasuk ngagungkeun awalna ngagungkeun kana Nabi karena apa mempunyai mukjizat yang sangat dahsyat seperti Nabi Isa dipasihan kekuasaan bisa ngahidupkeun zaman geus maot itu memang iya itunya di kudratillah zaman geus maot suruh hidup ku Nabi Isa diizinkan Gusti Allah sehingga kaum ketika itu menganggap Nabi Isa itu anak Tuhan itu titisan Tuhan itu. Nah, anjeunna lamun mereka kajebak menya Tuhan kalau itu anak Tuhan mana Tuhannya? Gitu kan? Kalau Nabi Isa sebagai pengganti Tuhan ketika Nabi Isa sudah meninggal kemudian makhluk setelah Nabi Isa meninggal siapa penciptanya? Gitu kan? Nah, kita harus paham ke arah sana. Sedangkan semua ciptaan pasti ada yang menciptakan itu hal yang pasti. Itu. Temungkin si Allah temungkin berdiri dengan sendirinya, tercipta dengan sendirinya. Nah, maka di syariat Islam diklaim waktu-waktu tahrim teh adalah agar tidak menyerupai waktu yang digunakan ibadah oleh selain orang muslim. Tah eta kitu Bang. Ceritanya. Enten tina asbabun nuzulna eta sebab asal mulana eta dipakai waktu-waktu tersebut ku selain Islam. Nah, jantan disyariatkeun ku Nabi Muhammad SAW waktu-waktu tersebut diklaim sebagai waktu tahrim. Nah, waktu haram untuk melaksanakan ibadah sholat. Tetapi di sini ada perkecualian. Illa yaumul Jum'ah. Nah, kecuali dina poe Jumat. Itu maka hari Jumat itu merupakan sayyidul ayyam. Gustina poe punya keistimewaan. Nah, di hari Jumat sepanjang waktu bisa untuk melaksanakan sholat. Ya terutama itu dina waktu istiwa, dina waktu tengah beduk itu boleh yang di masjid yang melaksanakan sholat sanajan bieu we disapa gitu. Jeung lain deui aya deui tingkat keistimewaan dikecualikan sepanjang waktu bisa untuk melaksanakan sholat yakni di Haramain di Mekah Madinah itu sudah mempunyai cerita tersendiri bisa aya nas-nas sorangan. Jadi untuk Makkah wal Madinah disebut tanah haram ya, tanah haram, tanah mulia sepanjang waktu bisa digunakan untuk sholat, tidak ada waktu tahrim di Mekah Madinah itu. Bahkan keistimewaan Mekah Madinah kan satu kali sholat di sana nah, fadilahna keutamaanna ataupun nilai derajatna sekian kali lipat sholat di urang. Nah, di urangnya terjadi seperti sholat berjamaah di masjid. Ternyata satu kali sholat berjamaah lipat 27 ya sholatan. Nah, sanajan jamaah di rumah itu kan. Kemudian lamun nungaran hadis ataupun dasar itu saling mengayomi. Aya deui nu leuwih tajam deui mengulas. Bagi seorang lelaki salat jamaah bahkan anu ngaklaim jatuhna kana perkara wajib. Ya, jadi bagi seorang lelaki jamaah di masjid teh diklaim wajib gitu nya. Anu klaim wajib gitu. Dalam artian lamun ditinggalikeun ditambelkeun kana hiji dawuh
satu kali sholat itu satu kali sholat berjamaah di masjid dibandingkan dengan 40 tahun sholat di rumah sendiri itu lebih utama satu kali sholat berjamaah bagi seorang laki di masjid itu daripada nilainya. Seperti kurang dibicarakan dina awasan nu kapungkur nya kumasih contohna nu ngaran-ngaran kemasan ganjaran ibarat kieu secara bodona kurang ngabayangkeunna sarua-sarua pelendungan eusina hawa bungkul buleudna sagede kitu jeung deusian emas. Tentunya harganya seakan lain gitu kan. Nah, itu mah secara gampang urang memikirkan ini. Jadi ngaran nilai bobot derajat itu di sana. Jadi jangan disamakan. Tidak sama di masjid dengan di rumah, tidak sama. Itu. Adapun kemasan kemuliaan masjid, contohnya masjid nu tumetes di masjid yang di rumah itu sudah lain. Sanajan di rumah wah di masjid sana kotor pagalau jeung budak itu ini mengenai budak cenah nyapon teu nyaho kesucian. Beda hukumnya ada makfu di masjid. Ada najis yang dimaafkan untuk di masjid. Contohnya seperti itu. Contohnya tingkat kita geus super teliti karena urusan najis gitu nya. Geus nyaho urusan najis. Ari pagalau jeung anak budak urang nu masih leutik, hei lompat ke masjid nya. Terkadang lompat terolong kaburuan erek kebulusna ka masjid henteu si banyak heula langsung ke keset tadi pakai ke urang. Nah itu sudah ada tingkat makfu tersendiri gitu. Jadi nuaran di masjid banyak sejen itu memang geuning bisa gitu. Wong di awal tayang nage jelas nuaran masjid mah di jieun nage teuing ahli ibadah teuing nu termasuk sekedar kakara mengenal. Yang masjid, nyian masjid berarti nyian tempat sujud aya embel-embel sejen itu. Saya embel-embel sejen aya mah nyian nggon sedekah henteu. Ya ujung-ujungna mah awal tayangna, awal langkahna niat nyian masjid. Walaupun setelah pakai masjid di sana ya terkadang kurang aya babadaan gitu kan. Itu mah pelakuan seterusnya. Tapi dina awal tayangna nu ngaran niat tu mangrupakeun dasar hiji amalan tina awalan yaitu awal tayang lagi nanya masjid itu. Nah, urang lajengkeun kana paus pembicaraan ya eta mah sarua-jeung minangka panutas waktu anu mana nu diharamkeun pikeun ngalaksanakeun salat kecuali salat dati sabab. Ya. Hiji semuanya ada 5 dan sholat tengah 5 macam, yaitu sholat waktu tahrim pun di sini dimuat ada 5. Inda tulu'is samsi. 1 ketika matahari keluar meleteknya serengenge, matahari baru muncul. Itu waktu haram hatta tartafiyah. Sehingga matahari naik sekitar 1 tombak. Bisa diperkirakan ngaran 1 tombak itu berarti sadedeg urang lah. Sadedeg urang kira-kira lamun par urang nangtung tegak lurus yang hareup kawetan panon poe teh senterna sinarna panon poe teh teu langsung kana panon. Geus ngaliwatan tarang. Nah, geus saluhureun paneuteut. Nya. Nah, eta berarti eta mun geus ngaluhuran paneuteut itu geus masuk waktu jawad ataupun waktu enang bikin sholat. Maka di sana ada kesunatan sholat duha. Intinya sebelum sholat duha, upama kakara pisan siret panon poe teh, upama urang nu mitenan waktu ada ayeuna sing geus diukur geus aya ahlina nya. Geus aya ahlina diukur geus make aya ahli hisab waktu. Geserna panon poe sekian detik sekian derajat geus aya heri make ieu fasilitas sebenarnya. Mun di zaman kapungkurnya nu ngaran pemakena can loba ongko gitu kan. Pemakena can loba nah otomatis begitu dibahas. Aya nama geus
lah ningali di HP ge aya jadwal. di tanggalan geus aya. Kalau jam itu dari jam berapa sampai berapa gitu? Nah kalau ukuran jam itu tergantung dari kemunculan ini Mbak, munculnya matahari itu jam berapa, itu bisa diukur sekian menit. Contoh seperti waktu imsak sampai waktu subuh itu kan 10 menit gesernya, itu contoh kayak gitu. Tinggal Terbit seperti sampai sepenumpang itu 15 menit ya, ya sekitar itu. sekitar 15 menit. Dari keluar sampai masuk itu sekitar 15 menit. Gitu. Nah, kalau mulai emang geus gari make lah, contohnya gari make. Jeung gari make ge urang termasuk taklid, nu ngaran taklid itu urang gari manut. Itu pun manut yang bagus dan geus make ahli hisab, aya ulama di sana, mestina ahli istilahna naon teh nu